Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancagarapan ngalogat kitab Al-Mawa'idzul Usburiyah bagian halaman 11. Hancana Hukia an Aisyah radhiyallahu taala anha. Qala al-mu'allifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini amin ya Allahu ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hukia parantos dihikayatkeun an Aisyata katampi ti Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Naon annam ro'atan saestuna hiji istri atat eta datang itu imro'ah ila nabi ka nabi alaihi salatu wasalam. Kodia bisat nyata garing naon yadaha garing tutung ceuk urang mah. Naon yadaha leungeuna itu imro'ah al-yumna anu belah katuhu. Pakolat maka nyarita itu imro'ah, ya Rasulullah, hey Rasulullah, udu'ullaha hatta yasluha yadaya, yadi, hatta yasluha yadi. Udu'u ya Rasulullah, hey Rasulullah, udu'u muga ngadu'akeun Gusti Allah ka Allah, hatta yasluha sehingga yen cageur naon yadi leungeun kami. Wa ya'idu jeung ngabalikeun Allah hakana itu iyad ilal halatil ula kana tingkah anu kahiji atawa anu awal sing cageur ceuk urang mah. Faqala mangka nyarios laha ka itu imro'ah sa nabiu kangjeng nabi alaihi salatu wasalam. Malladzi aiba sayadaka ma arinaon eta alladzi anu aybasa anu ngagaringkeun itu ladzi yadaka kana yadaki kana leungeun anjeun. Faqalat mangka nyarita itu imro'ah, ra'aitu ningali kami fi manami dina waktos kulem kami kanal kiamah kaya-kaya sanyana ari kiamah eta kud komat nyata ngadeg itu kiamah. Wal jahimu jeung ari naraka jahim eta kod sungirot nyata geus dihurungkeun itu jahim. Wal jannatu jeung ari surga uzlipat eta geus dideukeutkeun itu jannah. Wasorot jeung jadi naon annaru naraka audiatan eta pirang-pirang jurang. Faroa itu tuluy ningali abdi piwadin dina hiji jurang min audiyati jahannam tina pirang-pirang jurang jahannam. Walidati kaindung kami wa fiyadiha jeung eta tetep dina leungeuna itu walidati teh kitatun ari aya sateuteuk min sahmin tina daging atawa tina gaji. Wa fiyadiha jeung eta tetep dina panangana itu walidati al-ukhra anu hiji deui kharqatan sagiratan ari aya lamak anu leutik. Tataki ngaraksa itu walidati biha kalawan itu kharqah minanari tina seuneu. Kultu ngucap kami, kultu ngucap kami, mali aroki ma'ari naon li eta tetep ka kami aro anu ningali kami ki ka anjeun ya ummahe indung kami fi hadal wadi dina ia jurang. Wa kunti jeung geus bukti anjeun teh muti'atan eta anu taat li robika ka pangeran anjeun li robiki ka pangeran anjeun. Warodin jeng anu rido anki ti anjen sazaujuki salaki anjen. Pakolat tuluy nyarita itu walidati lika kami, ya ibnati he anak awewe kami, inni sanyana kami kuntu eta geus bukti kami bakhilatan eta anu koret pi dunia di dunia. Fahadha mangka ari iya eta maudi ul bukhola tempatna pirang-pirang jalma koret. Kultu ngucap kami laha ka itu walidati ma hadhihi syahmah wal kharqa ma eta naon hadhihi syahmah ari ieu gajih wal kharqah jeung ieu lamak allatani aro anu ningali abdi huma kana ieu hadhihi syahmah wal kharqa fi yadiki anu aya dina leungeun anjeun. Qolat nyarita itu walidati hadihi ari iya eta asodakotu sodako alati anu tasodaktu gesodako kami bihima kalawan iya latani fi dunia di dunia.
wa mata sodaktu jeung teu pernah sodakoh deui kami fi jami umri dina sakabeh umur kami illa bihadhil khurqah wasahma kajaba kalawan ieu lamat jeung gaji. Pauti itu mangka dibere kami zalika kana ieu hadhihi. Fa inna dasanyana ari kami attaqi eta ngaraksa kami bihima kalawan ieu hadhihi atawa kalawan ieu latani minan nari tina neraka. Wal adabi jeung tina siksa an nafsi tina diri kami. Kultu ngucap kami laha ka itu walidati aina abi aina eta di mana abi ari bapa abdi. Qolat nyarita itu walidati huwa ari itu abi kana bukti itu abi sakhian eta anu berehan bahwa mangka ari itu abi teh eta fi maudhi'il askhiyai aya dina tempat pirang-pirang jalma anu berehan fil jannati aya di surga. Pajitu tuluy datang kami ilal jannati kana surga. Waidan jeung dina nalikana ji tu ilal jannah walidayya ari bapa kami qaimun walidi ari bapa kami qaimun eta anu nangtung ala sati haudika aya dina pinggir atawa sisi talaga Gusti ya Rasulullah ya Rasulullah. Yaski keur merenginum itu walidi annasa ka manusa. Yahudu nyandak itu walidi al-ka'sa kana gelas min yadi Ali ti panangan tina panangan Sayyidina Ali. Wa Aliyu jeung ari Sayyidina Ali eta min yadi Utsman tina panangan Sayyidina Utsman. Wa Utsmanu jeung ari Sayyidina Utsman eta min yadi Umar tina panangan Sayyidina Umar. Wa Umaru jeung ari Sayyidina Umar eta min yadi Abi Bakar Siddiq tina panangana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Wa Abu Bakrin jeung ari Sayyidina Abu Bakar eta min ka ti anjeun ya Rasulullah ya Rasulullah. Fakultu maka ngucap kami, ya Abi, he bapa kami, inna walidati sanyana ari indung kami eta imro'atuka pamajikan anjeun almuti'ah anu to'at li robbiha ka pangeranana itu imro'ah. Warodin jeung anu ridho at saha anta anjeun an hati itu imro'ah. Wahia sarang ari itu imro'ah etapi wa di kada aya di jurang anu pi jahannam dina naraka jahannam. Wa anta jeung ari anjeun taski eta merenginum anjeun annasa ka manusa min haudin nabi tina talaga kangjeng nabi alaihi salatu wasalam. Wahia bari ari itu imro'ah eta atsanatan atsanatun anu dahaga anu haus. Fa unti maka muga mere anjeun haka itu imro'ah surbatan kana sakali inuman min ma'in tina ieu cai. Faqala maka nyarita itu walidi teh ya bapakna. Ya ibnati he anak awewe kami. Inna walidataki sanyana ari indung anjeun eta fi maudhi'il bukhola aya dina tempat pirang-pirang jalma anu karoret. Wal usota jeung jalma anu tukang doraka wal mudnibin jeung anu tukang dosa. Wa inallaha ta'ala jeung saestuna ari Gusti Allah ta'ala harama eta ngaharamkeun Allah ma'a haudin nabi kana cai talaga nabi alaihi salatu wasalam alal bukhola'i ka pirang-pirang jalma anu koret. Wal usota jeung ka jalma anu doraka wal mudnibina jeung ka jalma anu tukang dosa. Qolat nyarita itu imro'ah pakhodetu tuluy nyokot kami minhu tina itu haud kaksan kana hiji gelas bikapin kalawan dampal tampah min main tina cai la asrobu li asrobu pikeun merenginum kami haka itu walidati pasako itu tuluy merenginum kami biha kalawan itu maun ummi ka indung kami. Fala masyaribat maka samang-samang sanginum itu walidati sami itu maka nguping kami sautan kana hiji sora. Yakulu ngucap itu saut aibasallahu ta'ala yaddaka aibasallahu ta'ala yaddaki aibasa muga ngagaringkeun muga nutungkeun salau ta'ala Allah ta'ala yaddaki kana leungeun anjeun. Ji tigas datang anjeun sakoiti merenginum anjeun al-asiyah ka awewe anu tukang duraka al-bakhilah
awewe anu koret min haudin nabi tina talaga nabi alaihi salatu wasalam. Pantabahtu tuluy nyaring kami paidan mangka dina nalikana intabahtu yadi ari leungeun kami ya bisat eta tutung itu yad. Fakola mangka nyarita laha ka itu imroah sanabiu kangjeng nabi alaihi salatu wasalam. Adoro biki bahlu walidatik. Adoro geus ngamadaratkeun biki ka anjeun naon bahlu walidatiki. Koret indung anjeun pid dunia di dunia. Fakaifa laha pakaifa mangka eta kumaha laha tetep pikeun itu walidati fil ukba di akhirat. Sumakola teras ngadawu sa'isatu sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha inna nabi sanyana kangjeng nabi alaihi salatu wassalam eta kodua doa nyata geus nyimpen nabi asohu kana itukna nabi ala yadiha dina luhureun leungeuna itu imro'ah. Fakola teras nyarios kangjeng nabi ilahi birru iyalati hakat anha ilahi duh pangeran abdi biru'ya kusabab impian alati anu hakat nyaritakan itu lati anhatina itu lati antasluha kana yen muga nyagirkan gusti yaddaha kana lengena itu si imro'ah. Pasolaha tului cager naun yaddaha lengena naun yadduha lengena itu imro'ah alal makan di eta tempat. Pasorot maka jadi itu yad eta kama sapertikeun perkara kanat anu geus bukti itu yad. Al hadis sani asyara wallahu a'lamu bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.